diuk darah di mata tutup. Lamun aya api-api nu datang panggilan. Aya nu ngaliwat pas ngaliwat huruna teh leungit. Mungkin mana mungkin apa? Eta bisa setara sarung. Saking buruh-buruh. Kalau suara teh ngobrol aja di handap cenah. Buruh-buruh. Nah, ketika urang sare ada korek teh udah geus sami Allahu liman urang kahudangkeun. Ya. Kita boga babaturan tega kalau hudangkeun ka urang. Ya, urang salat teh sami Allahu liman urang sadar sami Allahu liman hamidah. Ya, lamun diukna aja teu ngantar diri teu lantar. Tapi lamun julato julato wah batal. Lamun itu urang teh kacai. Ya aya makan teh julato. Ya kalau teu batal aya barang teh kuring sami Allahu liman. Nah, urang salat teh salat. Usalli fardal jum'ati rak'ataini. Ya, makmuman lillahi ta'ala. Allah niat nabi salat fardu Jumat 2 rakaat makmum karena Allah. Imam ke sami Allah. Berarti kalau begitu imam sujud berarti urang kudu sujud. Ya, berarti itu kan imam Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kita tahiyat. Oh, berarti yang rakaat naon? Rakaat terakhir. Tapi lamun menang sarakaat mah begitu imam salam ya, urang menang sarakaat. Ya, rakaat awal berarti benar. Lamun mimiti mah rakaat ya menang sarakaat. Berarti salatna imam salam urang menang sarakaat. Tapi lamun pas kadua rakaat nah, begitu urang milu sujud aya teh tahiyat, oh berarti urang teu milu sarakaat rakaat kan acan. Maka begitu imam salam, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Nah, nangtung berarti sholatna sholat lohor. Tuh nya nawa wala sholat, sholat wala nawa. Nawa niat Jumat lah sholat tapi teu sholat Jumat. Ya, sholat sholat lohor wala nawa tapi teu niat lohor. Eta maksudnya. Eta jalma anu kabilangan ya atau urang pas batal kacai, pas kacai datang kalinya geus 2 rakaat. 2 rakaat. Jadi kita bagian maka niat sholat Jumat tapi praktek nama sholat lohor. Karena ternyata mah niat sholat Jumat gitu ya. Eta bisi pas waktu kejadian kali bagian balik ayo betul kabur-nya entah mau kan tahu kan assalamualaikum warahmatullah urang salah udah wah hanya sholat lohor gitu ya. Pada assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum ayo teh batur bubar entong milu balik sholat lohor lain milu balik oh balik ke itu lain jumatan lohor Jumat lapor tapi niatna eta keneh Pak henteu ai eta mah ari geus bubar pada eta mah berarti sholat salat lohor tadi apana keur ngilu ngamakmum teh ya ngamakmum sholat Jumat. Jumat ternyata di rakaat terakhir begitu sujud kurang sujud ngilu ieu teh kita langsung tahiyat. Oh berarti ieu teh sholat antar terakhir. Maka eta urang teu bagian rakaat pas mau berangkat begitu imam salam urang mah nangtung sholatna 4 rakaat 4 rakaat. Nawa wala sholat, sholat wala nawa. Nawa niat la sholat tapi teu sholat Jumat. Udah sholat, sholat lohor wala nawa tapi teu niat lohor. Rasa nu salajengna da urang teh teu teu hirup teh asa moal paeh. Kadang-kadang paeh teh teu batur. Oh si anu cenah maot. Teu ngarasakeun diri teh maot. Tidak teh sorangan we paeh, tidak teu batur we paeh. Padahal mah eta teh ngelingan ka urang. 70 kali cenah malaikat. Ijroh teh kalau makan urang. Tah di urang saeutik jam saeutikna kudu kumpul keur bekal. Yuk beda. Lain bekal maot. Dari pae mah kudu mabok. Tah aya mandi di mandian. Ya, ayeuna poe ka dibungkus gitu ya. Kudu mabok mantap naon buah ulah make pesak eta bisa dua duit. Kalau pesak jadi takut bisa ya duit. Itu rumah bakal kaya kurang ibadah teh keur bakal hirup sampai di akhirat. Nu moal maot dan di dunia mah kena kumaha tong tong urang. Rasulullah kekasih Allah milik mah kekasih Allah artinya jalan nu mulia-mulia guru-guru urang termasuk abah guru urang komo urang Fir'aun mengaku pangeran pae. Urang teu pertama keur nungguan giliran. Nah supaya urang bakal ke dina nalika urang umpamana ieu keur nganggur atawa keur libur nah minimal maksakeun saminggu sakali mah ya saminggu sakali. Ida saya Nabi wasiat kanjeng Nabi ya Nabi hai Ali ida sholaita di mana-mana geus beres anjeun sholat. Sholat berarti sholat subuh. Pakut maka kudu diuk maneh maka nahu dina tempat diuk maneh hatta tatlu asyamsu nepi ka bijil panan poe. Fa innallaha maka sanyanya Allah yang kudu nuliskeun iman ka jalma ya jadi suruh anu diuk eta si jalma maka dina tempat diukna hajatan wa umratan diberi ganjaran haji sareng umrah. Ya, pada libur ya tidak namanya saat maksaknya berarti ya nganiatan nikah wajib ibarat sholat subuh ngamalkeun sholawat atau atakoh la ilaha illallah bukan hutang atakoh dan bayar aya menang 70.000 ya aya menang 70.000 maca we atakoh menang 1.000 pas ke pinggir pangan kue ke asal ibu kita naon kita sholat subuh dan kami nyepan kue umpamana 1.000 bareng kadang-kadang 5.000 bulan ya lain nah jadi ibarat kecil ibarat kecil maka ditulis eta teh boga pahala ganjaran haji sareng. Jadi nalika bagus jadi nalika urang bagi di akhirat urang teh loba tulisan nya ibadah haji wa umrah ibadah haji wa umrah pan urang jangan pernah kamuhan tapi kunaon ieu pahala di dieu teh pahala ibadah haji nah jalma anu ibarat salat subuh nepi ka panan dari pikir teman-teman atawa dibere pahala pikir batin ngamardekakeun abdi. Abdi teh artina budak belian seperti Bilal kan diperdekakeun ku sahabat Kanjeng Nabi. Dikubur Bilal teh pada iman ka Gusti Allah, iman ka Rasulullah. Tapi kalau di anu kan jadi kalau sirah lalu kulit kecutan diperdekakeun, kadang merdekakeun abdi budak belian. Atawa dia disebutkeun nyaeta aw sadaqatan atawa diberi pahala sedekah alfa dinarin 1000 dinar. Siapa ya Pak? 1000 dinar teh sabaraha? Tadi sadinar 4,25 gram. Ayeuna kali 1000 geus kabayang, berarti lamun tina opat teh geus 4000 gram. Ujang 25 nah. Ya, berarti 25 kali 1000 sabaraha? Ya, berarti 250 gram. Berarti meureun sore jeung boga emas 5 kilo, 6 kiloan. Sore jeung sodakoh emas 6 kilo fisabilillah di jalan Allah. Masalah boga pahala sodakoh maka dia lemah anu dieu dimimiti tas sholat subuh nanti lagi di depan we eta teh sore jeung sodakoh. Ah, sodakoh anu sodakoh anu kacil ieu mah sodakoh. Ya. 6 kilo, kira-kira urang boga emas 6 kilo. Ah, kabeuli jiga nama. Padahal eta teh sakali. Ulah 10 kali. Loba teh make loba-loba teuing lah. Make loba-loba teuing. Eta pahala sabab di akhirat mah alam kalam. Lamun menang bagja-bagja saling bunuh saling menang kabagjaan lamun disiksa itu susah. Ya. Di dunia mah lamun urang ayeuna gering boga kanyeri aya cageurna. Nyeri untung aya deungeunna asal geus dibrasarek berarti cager. Di akhirat mah can cager ditambahan deui. Nu kahiji teh can cager ditambah deui. Nu kahiji can cager kan ditambahan deui. Bukan dua komo. Can cager tambah cager tambah deui tambah deui tambah deui. Jelema hayang minum diinuman ku cai timah. Timah teh moal jadi cai lamun lain ku cai panas. Lain ku cai timah, cai timah anu ngagolak. Tah nginumna jalma anu ahli neraka cai timah. Kayu jagung. Kayu jagung teh pangpait saking pait-paitna nepi ka alancur tulang-tulang. Terakhirna tak minimal urang sing loba sholawat. Gitu urang tak sholat subuh, sholawat, sholat lah di ieu teh. Nah, doa moal dikabul ku Gusti Allah salagi teu maca sholawat. Tak bisi urang ayeuna doa kurang terkabul bisi kurang maca sholawat. Sugan we urang loba maca Kanjeng Nabi, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Disebut-sebut jenengan Kanjeng Nabi sugan we ate aya rindu. Dan ketika urang nyaritakeun ka bogoh, dicaritakeun we diinget-inget we. Mikir inget, mikir inget, nih rindu, ya, rindu, rindu, rindu turun. Tapi tak aya perbedaan beda nalika jalma anu loba sholawatna nu rindu ka Kanjeng Nabi di mana-mana urang urang ka Mekah ka Madinah mudah-mudahan ditakdirkeun ku Allah. Amin. Atau doa barang ningali kubah hejo tak kubah hejo teh di Madinah eta teh aya kubah teh dina pas lampangan makom Kanjeng Rasul. Kita karena kita jauhan kene teh jangan asup. Tapi kami Allahu Akbar. Jauhnya tak saya bilang maca sholawat, dari sholawat maca eta, maca dulu dan aku, aku teh kita. Nalika urang keur nyasek, nya, kawewe, naon wewe, ah daripada urang sare ka sholat subuh, ya, usahakeun hayang no. Eta ngawin sholawat, lamun rek sholawat ngawin menang sabaraha ribu, nya, lamun rek atako menang sabaraha ribu, hayang nah. Gitu nya, mangke geus kabiasaan buka patokan, oh berarti lamun urang aja maca sakieu teh menang sakieu. Dia bakal geus ieu mah, bakal geus dawam naon, geus dawam, dawam, dawam. Bakal ngeunangeun moal berat berat dan dawam. Contoh, nya, da urusan anak capek jeung jelema jelema capek kabeh. Al insanu fala capek. Riweuh, ukur ngariweuh fakir, Riweuh dan jika jika sangat teh KBG riweuh dan eta kariweuh bakal jadi kagenahan dan jelema mah lain ku kasihan ya capek cenah hirup wajar mun capek kumaha capek kan anu mantap jadi enak mah tenang ketenangan hati. Nah, dan capek mah ayeuna jelema tara digawe. Kadang-kadang capek nu tara digawe daripada digawe. Contoh tukang macul tara macul gering. Capek kunaon tukang macul aya jadi gering gitu. Berarti ribukan teu macul daripada macul. Bisa dapat aja sok. Nah, gitu. Jelema tara lari. Lamun urang tara olahraga, bawa olahraga, lain cager gering urang teh balik. Tapi lamun jelema teu olahraga, teu olahraga jadi awak. Urang mah teu molor, we olahraga gering. Lo mah kejadian gitu. Ya, seperti apa tara pangan. Ayo mulai itu mah yang sehat. Mulainya lapang, mana 10 kali ngagoler. Bisa diumbang, aduh, bareng suku jadi gelas ya. Pas ada olahraga, yang sehat. Kita mudah-mudahan kurang istiqomah terima ngajar kalau agak oke nah minimal silaturahmi dan hanya terima kalau ilmu mudah-mudahan wabarakatuh. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.